jiwanya, bangunna badannya, raganya, raganya. Semalam ting eta meureun eta kongkorong jadi kieu panas. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Doa. Oh, bangun. Ya si para rebel dan uge yuk. Tina Indonesia Raya jadi kada halo-halo Bandung. Sete ansip teh bisa-bisa adan atau bisa kabur di adanan. Adan Cidamar. Cicing. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tepuk tangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akbar. La ilaha illallah. Wallah. Hansip kurang gaji di Cimahi beureun ye. Mudah-mudahan ge mah wali kotana nu anyar, tepuk tangan untuk nu anyar. Sugan naon? Sugan we ge Hansip jadi gede gajina teh. Sabulan sabaraha gaji? Aduh, alhamdulillah. Gaji sabaraha? 1.700.000. Dibagi sabaraha urang? Kubek opatan. Beas oge 400.000. Ada orang, baiklah lumayan sakit oke. Karena anda berjuang seperti para pahlawan dulu, insya Allah kebaran ijen para wali. Di sisukan anak, tapi sih yang jembarang para wali segala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi shadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa 'azzahu zundahu wa hazamal ahzaba wahdah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahudah amma ba'du. Yang saya hormati, yang saya banggakan, panitia hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-79 di Kampung Cidamar. Mudah-mudahan sadayana masyarakat barokah. Wabil khusus para sesepuh, para kiai setempat, mugia sadayana panjang yuswa sehat walafiat. Oke, ia anu sekedap dilantik sebagai anggota DPR Cimahi, Ibu Jelin dan Kang Ivan. Insya Allah sekedap di kaping dua genep dilantik. Beliau didukung oleh orang Cidamar. Tos kenging anger datang ngaji, berarti ini harus didukung sampai terus-terusan. Kenapa? Karena mau ngaji. Tepuk tangan untuk Bu Jelin. Jadi pamarentah teh kudu nu daek ngaji. Teu daek ngaji mah sok lo bahu hulang-hulang hirupna. TNI, Babinsa, Babinmas, TNI, polisi, beliau suka sering ketemu di Kodam 3 Siliwangi. Karena kalau ada sertijab Pangdam, pribadi sok diulem ceramah di sana. Hadir di jaganage ku TNI. Insya Allah beliau menjadi kekuatan bagi NKRI. Tepuk tangan untuk TNI polisi. Jadi hirup di dunia tece, ad dunia maha lundil balwa. Jadi dunia mah tempat capek. Pahlawan bahula hayang merdeka Indonesia
sahab penggagasna, kolot, para wali, para wakiai, anu al-aslu koyun, nu asal nu baheula kuat, kuat tirakat, kuat puasa, kuat wiridan, babu runcing bisa ngalahkan granat. Sabab di puasaan, Presiden Soekarno lahirnya 1901, itu bulan Juni, kaping genep Juni. Baheulana mah namina teh Kusno, ngan kulan uduran wae, dilaji weh, Soekarno. Matak baheula mah lamun aya budak uduran wae sok dikukut ku uakna. Entaknya, sering dahulu kalau ada anak sakit, sok dikukutkan heula supaya sehat. Sim kuring sarua lahir teh bulan Juni, sarua geringan. Dikukut teh heula. Jadi lumayan ayeuna teu buduk teuing. Sok aya keserahnya Ustaz Bu Bungah eujeuk. Ustaz Budung sih teh. Ayeuna wae ka Ustaz teh. Jadi dunia mah tempat cap, tempat rib, tempat uji. Dulu mah perang sareng Belanda, ayeuna mah perang jeung hawa nafsu. Matak ayeuna mah loba nu ngome HP daripada nu ngome tasbih. Jadi beulang oge loba jurang-jurang ke maksiatan. Tong jurig-jurig da ceuk ge kunti itu. Haji Dik-Dik, calon wali kota, tepuk tangan. Alhamdulillah. Tuh, alhamdulillah, kumpit lah pokoknya mah ieu. Paket hemat. Penting mah menang du. Dukungan ti maneh. Duit-duit wae. Ting gede, ting leutik aing mah. Nu penting bisa sedekah eti. Seuri wae mah teh gelo atuh Ustaz teh. Naon abdi hayang dipayun loba buruan cek karitu ka dieu. Saya teula lah. Kewek sambutan mah nya. Tos abdi sambutan pek dwi ka jam 3 ge. Sambutan mah terus. Mata kade hati-hati ye di Cidamar teh lobaran rancau kehidupan. Rana-rana. Rana-rana oge nge. Ngereuyeuh ngaji sia. Mah nya rana ngeunah. Mata jadi rana ge bau sih teh. Bau Ustaz ge dijieun nama tinu ba barokah. Bau. Itu bau mah mae nu ngonang. Oh, itu. Jadi Presiden Soekarno teh guruna teh wali. Di antawisna di Jawa Barat, guruna Presiden Soekarno teh Mama Syafi'i, Mama Cijerah. Jadi Mama Syafi'i teh guruna Soekarno, ulama wali. Begikeun ka riwayat Mama Syafi'i mah diserang ku Belanda, enjingnya bari diserang ka santri tos nyarios, apaleun enjing bari nyerang Belanda. Cur Mama Syafi'i, Mama Yang Cijerah, tong ka mana-mana santri cari cing di dieu di masjid. Gege, ku mama urang ngadoa. Moal ayeuna apaleun eta Belanda, sumping Belanda diserang ka pasantren. Katinggalina teh ku Belanda teh leuweung monyet teh kabeh santri teh. Lain ha. Eta teh disebut karomah. Karomah parawa. Begitu. Jadi dugikeun ka karomahna Mama Yang Cijerah aya ayeuna nganggo kuda, si kudana ayeuna baheula mah endong baheula mah nya Delman eceuk. Alimeun Delman teh. Mun sababna loba garong cenah ka dinya teh ka daerah dieu teh. Soru ayeuna Yang Cijerah, ayo kumaha naon? Kumaha? Eta garong teh. Bener. Di jalan teh loba garong. Cik Mama Yang Cijerah eta bere wes caus sasikat. Eta garong dibere caus sasikat. Be orang angkat we. Bisa kana mah emas meureun. Tah karomah wali teh dugi ka kitu. Matak Indonesia merdeka teh lain ayeuna ku sasaha, tapi pahlawan teh seueurna ulama, kiai, bahkan para wali. Urang Cidamar baheula ngajina ka Mama Yang Cibabat. Nyaeta ka Eyang Kurdi Kabuyalon. Anu kobla dituna Eyang Wiranata Eyang ayeuna Wira Kusuma. Ada nabi anu di Cipageran kaluhur disebutna teh naon Bu? Makomna teh?
Eyang Wira Wirasuta ta eta. Eta teh turunan di mana? Demak, di Cirebon. Ka mana? Sami ka ditu nama ka Mahmud. Jadi pejuang-pejuang Islam anu ngalehkeun Belanda. Matak lamun urang jarah teh wa fi ikhtiyarin la yaji'ul munfasil idza ta'atta ayaji'al mutasil. Cek Ibnu Malik nganuhunkeun urang ayeuna hari ulang tahun Republik Indonesia teh jarah ka pahlawan nu aya di Cimahi. Jarah nu aya di Cimahi. Leuni mah jarah teh kana beus senengan bati. Make eta make saragam. Kapami jahan ngadon meuli cangkaleng baralik deui. Ka Banten meuli peuteuy asin jama roti ka laut tilelep modar we di laut. Jarah teh kana deukeut heula. Ulah waka kana jauh. Kana jauh. Oh, Bu Jelin, Akang ceramah ka tiap tempat. Hadir terus. Alhamdulillah beliau sampai jadi nanti dilantik tanggal 26 Agustus. Tepuk tangan. Ya kan mah ngadukung teh sok nepi meunangeun. Aya nu pialeun mentara eceuk. Esok hese meuli rojongan eceuk. Meuli rokok esok. Jadi teangan pamimpin teh nu gede kan kanya ah eceuk. Sok sia nyebut. Berarti saya laki mana burut sia. Awas ya. Nuh gede kanya. Awas. Macem-macem wae tuh. Awas hati-hati. Ingsa. Tah. Presiden Soekarno guru nate di Cianjur Mama Opo. Ulama plus wali. Duhika sumur nage Mama Opo mah. Cai nate tiasa jadi lanok. Cidamar teh baheula mah aya tujuh pancuran pan di dieu teh nya. Aya keneh nya. Oh eta teh sok dipake anggo di anggo ibak ku Buya Lon teh kapungkur saurna. Aya karomahan eta teh nu nyeri beuteung minum cai eta maot alhamdulillah. Eta di dieu. Eh lain heureuy. TNI teh hayang jangkung deui. Nya mandi di dinya. Sajengkal deui ka langit. Eta karomah. Karomah para wa. Jadi dugi ka Presiden Soekarno mah gaduh khas. Kopiahna teh hideung, eta teh meunang ngawirin. Dugi lamun Presiden Soekarno tos nganggo kopiah hideung eta disegani. Kadua, kenging karomah ti para aulia teh Presiden Soekarno teh naon? Kagungan jas anu diwirit ku para wali. Jasna teh khas, nya. Khas teh jasna teh Presiden Soekarno. Bandingannya nganggo kopiah hideung ya iya mah nurutan tapi lain Soekarno iya mah Soekarna iya mah iya mah oh pake jas jasnya teh bodas wah pantes tiga diberikan itu tongkat komando eta teh kenging karomah di para aulia ras tongkat monyet ayah eta tongkat nanti istimewa bu lamun diserang ku Belanda katinggalin di jiga monyet menang tirakat menang puasa menang wirid menang kentel pejit matak lamun urang di jalan fasilitas alus rumah sudah bagus kudu bersyukur masjid teh hese jaman baheula duika sen jenderal Sudirman upami bade ana tepan teh dugikeun ka sulit dijaga dipayun dua dipengger dua make senjata kabelah ditu dua kabelah ditu jenderal Sudirman dipanggil dipanggilna ge kiai naon sababna ka mana-mana teh eta ajudanana nya anak keni kanggo naon eta cai kanis kangge ngaleueut kanggo di mana batal wudu anjeunna wudu tuh kitu matak pantes kolot baheula paranyang umur naon sababna dawam wudu matak lamun salaki eceuleuleus wuduan lain kemis malam jumat teh kalah meulian obat kuat salaki meuli kuku bima pamajikan meuli sari rapet pas ditinyu gelasna patukeur salakina minum sari rapet pamajikanna kuku bima atuh ripu tengah peuting salakina rapet hese kiki pamajikanna jeung jerek teu usik-usik salah obat atak nawang mudu sok tuh abdi kenal ayeuna sarang ayeuna kasepuan-kasepuan tuh sarehat we oh ajengan tingali beuki kolot teh beuki kacahayaan beda ya sabab dawa mudu maka termotivasi di mana kita mengisi 17 Agustus eta teh kenging istikharah
dugi ka saum lagi mama sujai gudang 33 gunung 33 tahun sataun sa gunung yang agung Jainal Arif muridna Syekh Abdul Manaf Mahmud diangkan jadi ayana Syekh murid Syekh Abdul Manaf 33 tahun terus ayana 33 gunung puasa wiridan di gunung ngelehkeun ayana Belanda teh ngelehkeun penjajah teh mata ayat 17/08/1945 eta teh angka karomah 17 berarti baheulana bertepatan dengan 17 Ramadan nuzulul Quran eta teh Jumat Legi disebutna hari yang suci 08 surga teh lawangna aya 8 terus 45 opat ayeuna kali siang baca syahadat 5 kali maca syahadat wengi matak sholat 5 waktu 4 kali lohor asar lohor asar 4 kali maca syahadat wengi na maca syahadat 5 kali matak 45 dia teh lain sembarangan sunnah mereka cai berani itu nah, lumayan lah bisa-bisa kii aing balik tuh gaitina acara 17 Agustusan mah beda jeung muludan. Jeung muludan mah balik tedus ge genep eceuk. Agustusan ah ngagaleulang eta mah wanana. Dadanana saeutik. Di ditu di batur duka di dieu. Katingari kurang du dukungan. Duit duit. Awewe beki duit paes ya. Sama nu bagi duit pe tereh benghar sana tereh pae itu maka eta 1945 08 lawang surga ayat 8 jadi nu memperingati 17 Agustus seperti ini berarti orang Cidamar bukan Islam formalitas bukan NKRI formalitas tapi kebersamaannya berkualitas tepuk tangan untuk orang Cidamar batur mah hiburan ngonang adik Astrid 35 juta jeng gereng sengna apalan ima ngonang ubay jeng tata kolanana tapi jauh itu teh antara dangdut jeng ustad teh kadang ka ustad mah mere sarung urut numaot pake sholat subuh teh ngajung jurigan tetep dijian juang mah lo pak ustad ju jujur sih kok saya nyebut jurig sepupu mah nege kunti tah nu maot ti heula teh ceu nu ngaji nang unyar tah tu diomekeun si maot berarti riweuh kumaha loh we maot mah tulah mari ge polisi geus waktuna maot mah maot padahal ngobrol jeung abdi minggu maot eta teh polisi komohan sih jadi 17 Agustus sekali lagi supaya orang di mana negara Republik Indonesia Kota Cimahi hayang maju timimiti ASN TNI polisi ngong adan geus boga wudu kudu nama langsung sholat berjamaah ima rapat we terus hayang rakyat kalaparan ulah sampaikeun ka terjadi kunaon cilaka sebab orang loba nyempelekeun kana sholat. Sholatna beres, rumah tanggana bakal beres. Tuh, kacen aja buka salakina leuleus. Eta mah kurang vitamin. Salakina kudu diberes su. Sumanget ku aja. Diberes susu sih. Itu diberes susu mah lain ngaji sih teh. Lain sholat ngagantel meureun terus. Mari ge aya ustad kawin kan ini nini maot kita keracunan susu disebut nanti Surabaya nu gitu teh susu rayu do bagaya angka
angkat tangannya kieu, kieu. Angkat kieu salayana angkat. Ciri kebersamaan lamun di polisi di TNI kieu dipoto teh ceuk. Lamun nu kieu tah. Eta mah gejala setruk ceuk. Lamun kieu karek bau sabeulah. Mending sehat mending setruk. Sok kieukeun sadayana ya lalwaton ya lalwaton ya lalwaton. Kumul waton minal iman. Angkat tangannya. Kaluhur ulah sirah batur dibantingan mana mah ciga nu ama kata tangga aya nu karek dua kali ge beuleung cangkul langsung buyeuh geun bae lah daripada setruk tetap ustad ge loba nu set stres setruk setruk Indonesia biladi anta unwa faqoba kullu bayrati gayawba qobi rayyan palibaba angkat tangannya kullu bayrati gayawba qobi rayyan palibaba ya lalwatan ya lalwatan ya lalwatan ada suaranya lamun kikiewan 15 menit itu teh aja kayak nanti merengkel pan aja malah TNI atuh tukang kieu serok ada kade yo naon deui wesi kuning keris peninggalan Majapahit bahkan ayeuna Presiden Soekarno gaduh naon deui ajian lembu sekilat jadi lamun ayeuna perang teh teka tinggal Manawi bisa kitu teh tajrid keur wali. Ai Soekarno mah solihin ngan guru, ngan para wali. Ya. Ade guru apa? Ai solihin mah maunah, lamun wali mah karomah. Ladang naon eta teh? Ladang cape, perih, matak mati. Matak lamun urang hayang jadi pejabat lamun urang hayang jadi ayeuna kiai nyaman santren ulah kabeh jadi ajengan bahkan santri pribados di SD dugi ka perguruan tinggi ayeuna nuju ngadamel di Subang teras ka di Ciamis teu sadayana ku abdi dipi urang jadi ajengan kudu jadi TNI jadi polisi karena Indonesia itu membutuhkan akhlak santri tepuk tangan untuk santri jadi tani sukses jadi pedagang sukses, jadi TNI, jadi polisi, gitu. Ulah jadi ajengan KB, ke riwe ajengan. KB ajengan, sanu nggak denge kenana. Rek ngamplop, mana nui ngamplop, nah apa? Nggak ajengan KB. Jadi kudu naon, kudu kuat ku pengusaha, kudu kuat ku tukang tani, kudu kuat ku pejabat. Sabab, ayeuna kiai tetap ayeuna saling mendukung dengan pejabat. Tepuk tangan untuk pejabat Cimahi. Alhamdulillah. Kirabil. Amin. Insya Allah. Matak mangpang meng. Tuh, Mama Cibitung. Mama Cibitung, Mama Ilyas. Di Gunung Halu kan itu. Eta, nalu ke nana. Belanda teh. Ari Mama Rene mah di Cikalong. Galak. Ka Belanda teh. Ari Mama Ilyas mah lembut. Matak loba. Jalmi orang Belanda nu lebet Islam ku Mama Cibitung Mama Ilyas ayeuna Cibitung nika dipasihan gelar bintang ayeuna zaman Jepang teh
Nah, sebabnya banyak orang Belanda masuk Islam dengan kelembutan anak mama cibitu. Tuh gitu. Nah, sebabnya karomah Mas Andre nage di Sekolil Bangkalan 25 tahun. Di makarek ge Mas Andre sabulan cep kore, cep kore. Gusti teang deui nu Mas Andre geuna saurang nu manterkeuna genep beus. Itu Kang Haji Dik Dik. Oh, gitu we. Mas Andre teh cep kore, cep kore. Kumaha we ucing jeung hayam? Dusuk kurang kore, mah antara ucing jeung matak lamun Mas Andre ayeuna nang sakut ayeuna geus dicecepkeun. Ayeuna di kore deui, eta teh beunteu mung teu jadi ucing, jadi ha? Hayam. Matak ade Mas Andre teh kudu lila. Naon sababna? Kudu lila jamana da baheula ge ngelehkeun Belanda teh ratusan tahun. Matak para wali mah arih nafsaka minat tadbir, pama qoma bihi ghairuka la tukim bihi nafsika. Sareun Ibnu Athaillah dina hikam, hirup mah kudu rilek. Ulah yang bagian batur, ulah yang rizki batur, dajal mima tos kagungan bagian masing. Masing jodoh pati bagja cilaka geus ditentukeun dina lauhil mahfud, tetep kudu ikhtiar. Kudu ngado, kudu silaturah, meh loba du, dulur situ. Duit wae. Tegam, pak, ripu, he? Jadi dina abdi aya wa fil laduni laduni kullu wa fi qadni wa qad faidan qad ya vite eta teh laduni aya ngan cape heula hayang jadi S1 S2 hayang kaluaran ITB ge gampang hayang profesor doktor ge panjang oge gelar gampang ngan ulah nang saukur menang gelar wungkul kudu jeung sakolana teh ieu mah ngadon ka kafe ngopi baralik deui kuliah teh akhirna uniko usaha nipu kok ngenang gelar mah ngan tepas non sebabna eueuh ilmuan maka tina ngaco sing jadi ngaca dengan ayeuna urang NKRI sing ngaji diri muhasabah diri supaya naon sugan ku berkahna ieu cinta NKRI urang cidamar sing tariasa ka tanah suci amin teu cukup ku amin da eta mah kudu daftar da ka Mekah teh kudu make duit si teh kokom atuh kadieu ningalina entin atuh maneh teh lain ngadaran we seblak maneh mah antem we kana sosis ka urang teh mere Ruah orangnya lapar. Tuh, gitu. Daftar ka Mekah teh umroh di PT Abdi 38 juta. Eta teh nu VIP umroh jeung Abdi. Pami anu murah cenah kan aya 2 juta setengah. Eta mah ka Merak ka dituna ngojay. Cenah kan aya anu gratis. Tah, nu gratis mah di dieuna teh di Cidamar Leumpang. Citarum maot we di Citarum. Namanya yang we nu gratis wae nya. Oh, atuh nu gratis. Ujelin ayeuna ditaros ku abdi jadi anggota DPR. Beakna ge gede. Duit na ge beak gede. Ka uing na ge ngamplop na ge gede. Matak jadi tepuk tangan untuk Bu Jelin. Nasdemnya Nasdem, itu Nasdem tadi Nasdem. Bajuna ge Nasdem ieu. Ieu Nasdem ieu teh. Itu naon itu kembang Nasdem. Jadi teh kulantaran make doa. Teh tatung tungkul wae bisi maot teh. Pancasila, Al-Qur'an, hadis, kias, ijma'u, ulama. Eta teh meunang istihoroh, meunang nyanak tina Al-Qur'an. Satu ketuhanan yang maha esa. Jadi hirup di alam dunia anu perlu ditanamkan anak di masa dini. Dulu Mas Andre teh geus SMP, ayeuna mah kudu ti SD. Da budak teh di imah mah ngome wae Mobile Legend. Budak teh sampai gelo hidungna mah komo leuwih. Sadar. Tek ngaji ge hayang cakeur sih hayang gelo atuh. Ketuhanan yang maha esa. Qul huwallahu wa ilahukum ilahu wahid.
numer kahiji nama urang teh Allah tujuan. Ulah ngaji wae cangkang geus waktuna tobat anu bener. Cangkang mah gampang, Allah mah resepkeun ka jalma-jalma tukang maksiat daek tobat ka Allah. Daripada jalma nu ngaku loba amal tetapi tarek istighfar, tarek tobat ka Gusti Allah. Sok geus waktuna wujud kidam bako muholapatul dis tepuk tangan anak keluar negeri, anak kerja keluar, anak kuliah di luar negeri tidak akan terjual keimanannya. Naon sababna? Dina hatena aya lafaz la ilaha illallah. Tuh, mata ke kitu. Geur kuat tauhid ka Allah. Boga naon ibu? Hirup teh boga aturan. Moal sangeunah. Moal suudon kabat. Upama qada alaika bidan bi pakana sababan bil usul. Sok terkadang urang teh goreng sangka ka batur. Aya jelema teh getol ngajina tapi goreng hatena dipapai di Senin dugikeun ka Minggu ngaji 7 poe angeus kabeh tapi goreng hatena teh aya nu kitu jelema teh aya jelema jarang ngajina tapi aduh halus hatena bibirna mah goreng lamun aya ka amek sadidinya amek tapi hatena halus. Aya jelema teh lemah lembut, andelemi, tapi ai geus ayeuna kaluar di pengajian ngomongkeun batur, aya anu kitu teh. Aya. Aya. Heuh, maneh eta teh. Geus naon sia ngaji wae? Pilih guru teh, kudu guru anu bisa ngadeukeutkeun diri urang ka Allah. Lain guru urang mah, guru urang mah, guru urang mah. Heuh, itu mah guru maneh, tukur dibangga-banggakeun oge. Kutus ya mah hirup teh. Mah guru nu bener, lain guru nu loba ngajina, loba salat sunatna, loba puasana, loba haji jeung umrohna, bateung cai kolomeran di hadapan Allah. Tapi guru anu ngajadikeun diri urang deket jeung Allah, ulah sampaikeun ka ember bocor. Lamun ka ngaguru urang teu boga guru bisa ngadeukeutkeun diri ka Allah, berarti teh ember seperti ember anu bocor. Teh jelema teh disangka kurang bakal ayeuna pigorengeun. Pokona mah sieu mah bisa naon. Ah sieu mah weh naonan, sieu mah weh ilmuan. Kumaha lamun Allah eta jalma diangkat jadi wali Allah? Rubbama ruziqal karamah lam takmulu lahul istiqamah. Cik Ibnu Athaillah, kadang ieu jalma teh can bener ibadahna ge, can bener ibadahna ge. Kumaha lamun ieu jalma diangkat jadi ku Allah, mulia jadi jalmi anu istiqamah. Adi ningalina sia teh muka kliuk wae atuh. Mun gegeran ngaji teh. Aing hese ngaji teh. Kumaha ceuk? Tuh kitu. Kata urang sok terkadang goreng sangka ka batur. Cing halus diajar. Ulah aina terus we ngaji teh cangkang, ngaji cangkang. Halus, bring ka ditu, bring ka dieu. Lipen hejo, gamis hejo, senal hejo, tas hejo. Mangga bring teh jiga lonok sia mah. Ari datang salaki daster nyenglet hiji, utang pargat. Salaki teh utah-utahan. Pariksa ka puskesmas. Kunaon Kang corona? Lain sia karajunan keleksia aing. Kuat tauhid mah tuh merdeka teh sopan-sopan ka salaki teh. Di mah salaki gering lain dipencetan kalah ka dipotoan jepret jepret jepret. Status ke nuju ngagi bring sakedap deui ge koit. Awe naon kitu ngaji terus ari ka salaki potoan wae. Ben sori mikir sate imas. Lima datang, tiga dunia, weh. Hayang ka surga teh, pan eta 17 Agustus 08, 08 bulan Agustus, surga teh lawangna aya dalam. Ulah lepas dina rukun ayeuna salat, ulah lepas dina ayeuna hayang ka surga teh, jaga syahadat, jaga keilahian.
ulah sok mempar karena sekasalian di Allah. Datang salaki, salaki leles tehayang, wawal-wawal ke urang. Tata teh alus tauhidna. Turut ka Allah, turut ka Nabi, turut ka wali, turut ka suami. Salaki datang, langsung adang. Adang ukeun caliosan suami. Leuwih ngadang kak si teh naon. Atuh salaki geus yeun. Si oce eta balik haji jauh kio. Cuk salaki na teh wae. Aya bakakak hideung. Alhamdulillah. Buya lo 15 tahun terus jadi wali. Yang Cipatik, yang dalam Cipatik, Yuswa 8 tahun terus jadi wali. Dugikan ka aina ti Mahmud ka Cipatik, naik barang Bangkalapa. Diudak kurang Mahmud teh. Ku sakti-saktina baheula dugikan ka Belanda, Jepang, Portugis, Inggris. Kagum dengan aina keilmuan orang aina Indonesia. Kenapa? Karena pahlawannya banyak wali. Tepuk tangan untuk Indonesia. Hayang gitu atuh saya tidak tirakat. Dina aina kehidupannya eta kumaha? Kemanusiaan yang adil dan kudu boga tata krama. Adzibu auladakum, ajarkeun budak teh sopan santun. Ngrek pasea ulah reupeun budak. Panikmat-nikmat mah kebersamaan. Komo di masjid. Di masjid mah ngereyeuh ibadah. Ngeunah-ngeunah. Ibadah nage bisa bari sasarengan. Mun we molor sia. Masjid nu deukeut, pasantren nu deukeut. Jarak kan nu deukeut, hayang kan nu jauh wae. Masjid nu deukeut, sia mah jabar dipotoan. Ari masjid sorangan di Cidamar teh dipoto-poto acan. Aya nu kitu? Iya. Tah goromolan maneh tata. Aku we incu wali. Geus maku incu wali, ari kalakuan ciga babi sia mah. Ulah kitu, ulah sombong. Da ayeuna hirup mah ulah naon? Ulah ayeuna ngagung-ngagung turunan. Puji mah kagungan Gusti. Nu hese bang ngaji diri. Ulah ayeuna ngarasa pinter, tapi kudu pinter ngarasa. Ulah yang dikiaikeun wae ku batur, kumaha carana diajar nyiaikeun batur? Da hirup teh tereh maot wali mah geus ayeuna aya bagianana ngajaga lemur. Hirup ningali ka urang, ari urang hirup, ah pagawean teh ngaco jeung ngaco we eureun mata keceuk ceuk Syekh Abdul Manaf pahirup teh nungguan geus lapar nungguan dah tuh geus tunuh nungguan sa geus wareg nungguan mo modal modal ieu kajengan sia teh kahampangan gitu kaberatan modal modal. Misal wajem uci, misal wajem uci. Geski, namun ini terakhir. Nungguan, Pak. Pupus, Kak Jaman. Paeh, paeh. Tuh, taruh segini kapal dik-dik. Di Jaman Kapungkur, istimewa. Bahwa lama, Mama Cibabat, Mama Cibaduyut, Mama Cijerah, Mama Cangkora, Mama Rene, Mama Ayeuna Cibitung. Tewantun, Kak Jaman nyebut ke nami. Saking hikmahna kajengan abdi mah santen terakhir terus di Banten ka Jawa aya anak ajengan kieu kabeh santri teh 1000 kieu sadaya aya hayam ajengan kieu kabeh eta aya hayam ajengan ngalewat santri kieu kabeh ku saking hikmahna kajengan hayam nage dihormat TNI hayam ieu dengan TNI nya aya kumana yeup padahal betul mah lapar ngaji di kodam tiga sila besok panggih wae jeung ieu ya. Eta eucu. Kajengan ge gareu wae kabeh. Padahal abi mah keur upacara beula sok kikiwan. Si guru teh edan ceuleuh berat eta. Ya lumayan sia kieu jadi buka sakola eucu. Ayeuna mah taragah lempeng wae kieu sarua. Pimpinan upacara. Tuh, kitu eucu. Mata kade. Ya. Masjid nu deukeut, ajengan nu deukeut. Tuh kitu. Kajengan teh. Ih, ieu mah abi bieu turun di dina budak leutik. Itu Ubay datang, Ubay datang, Ubay datang. Ka aing teh ka sopanan. Mun kolot ku aing ditonyok.
besana. Eta lamun erek ayeuna hawa rek ngaji rek naon? Dituntun dong mak teh. Lamun ayeuna sabara kotak ayeuna sosi naon wae dicanak di panggung di Cihanjuang ka ditu. Kusaking naon hidmah ka kiai, hidmah ka ulama. Dugikeun ka buyalon bukan Hayang Kurdi, lamun nyeun balong teh lain ku jalma. Pujin santri masih nanya gue sabara ratus kocong gitu. Sapeuting beres. Jadi nu ngaji teh lain jelema wungkul baheula mah. Jin oge nyilu ngaji. Ari ayeuna mah jin ngaji jelema teu ngaraji. Ngaji teh kuduna teh aya wae dahareun wae. Maya hakanun baheula-heula. Tahlil oge sok ditoong heula. Lamun na gelas na jarum coklat, eueuh teh anu tahlil teh. Lamun di Samsu mah. Tahlil teh semangat di Samsu. Oh, berkah ye urang Cidamat. Aya pengusaha tah pepupus almarhum ayeuna nu kagungan di Cibabat. Kapungkur sok teleponan ge ka pribados pembina naon. Putrana ge sering upami tujuhna genepan ayeuna tiluna hijina da hese ari teu takdir mah ngonang abdi teu bisa we. Ieu mah pan ku Allah teh ditakdirkeun we. Ditakdirkeun aya gerakna Allah biasa penak sareng padikdik sareng ayeuna Uzelin sareng ajengan sareng nununutan eta aya. Si arek ngadegkeun naon atuh ka ditu. Pikir-pikir menjelma teh lalieur nya. Di imahna teh korban mah emok jeung bangkriling cenah. Jadi loba nuna. Nuna nya sareng. Adab tata krama wa innaka la'ala hulukin adzim. Didikan Eyang Kurdi ka Buyalon. Teu diwauhan di Bengalan. Pek terek jadi ulama rek jadi wali. Masya Allah. Keras ngadidik anak teh. Pirih ngadidik ayeuna kahirupan teh. Naon sababna? Didikan para wali. Sahai para wali teh pahlawan Indonesia. Tepuk tangan untuk pahlawan Indonesia. Itu pahlawan. Ngayeuna hayeuh bobogohan ciganunya. Hayang awas kamu ngajeng kudu. Itu digawirnya ada tikotok. Hayang itu kenapa hidungnya lok-lokan cenah? Hayang teh belum angga coba nonton leho aja. Cuman. Istri yang baik susut. Ini susutnya dilap, saling dilamot. Matak lawan salaki, hayang betah di imah, kudu loba dikendalikan nafsu nate. Lain dikenyot. Atuh barerum, merun. Ima kerubobogohane ciganunya diuk ipet hayang kiri ditahan, hayang itu dipalastikan. Hari geus nikah eueuh kasopanan salaki nonton TV pamajikan ngalewat perepet gitu. Ceuk salaki nanti anjir kena pot bitu. Jadi awewe mah babari hilap. Itu. Dunia ini panggung sandi. Katana bener Pak, panggung sandiwara. Mata cik kaya, iya tuh Cikabuyutan yang Ardi Ketamana. Masih kena wargi Mas Abdul Manap Mahmud eta teh. Da memang panggung sandiwara atuh. Ningali nu geulis bapak-bapak tong kagoda ku glowingna wajah kade Kang Adi katanya. Ngepan kade ye. Kade. Ulah kagoda ku glowingna wajah. Kadang-kadang ieu bodas suku hideung. Eta teh panggung sandiwara kade Kang Ngepan sok sering keluar provinsi dangaranna ge nya kontraktor kitu nya. Kade ulah kagoda ku nu geulis. Awas kade, namun kagoda dicekek kuih. Mau diaku murid kaya bahaya. Kadenya, iya mah khusus bab nyandung mah ajengan. Nah itu pengusaha habis itu ke ilmuwan, der ebel nih kate. Lo bandung nyandung jadi ke? GR sete. Kelo. Ieu teh nerangkeun naon ye? Poho deui aing. Kemanusiaan yang adil dan geus kitu kaajengan teh cing sopan. Lamun ayeuna beunghar ajengan tukang ngawuruk, tah ieu teh ieu ajengan-ajengan Cidamar teh bareunghar.
bere BHS si Jewang. Jadi sarung teh ngajiripit imam teh Allahu Akbar. Ima sarung urut nu maot. Pake salat subuh teh ngajungjurikan. Tak sok aloba ustaz ju. Jujur, jurit-jurit. Cari tanah we pengusaha. Ari kajengan mere sarung gajah waduk. Pas ruku teh ajengan teh modal we teu reureun. Tak aing mah lamun aya nu goreng aing piceun. Teu hayang aing. Naon sababna? Kudu ngahargaan lila ngaji nage masante nage ripuh ajengan baheula teh teu gampang hayang jadi ajengan teh abdi nguruskeun nu gelo euceu nu garelo dipindahkeun ayeuna ka Subang da loba teuing abdi mangurus nu gelo teh euceu gelo ka Subang we lah eta balik teh kada aya di urang teh di Cimahi teh ka Payuna khusus eta nampung anu diaranti pesantren khusus pesantren kota Cimahi kuda aya hiji we khusus eta mah nu garelo we kuduna teh naon sababna belum ada pemerintahan di urang di Cimahi anu nampung jalmi-jalmi nu diaranti anu narkoba anu ayeuna orang gila sampaikeun ka kudu diayakeun jeung makam-makamna jadi 7 hektar di Subang di pasian ku bupati Subang kanggo naon anjeuna kabungkur hoyong jadi bupati menta doa sok cik abdi teh enggak sok ayeuna ngan kudu ke geus jadi nyeun khusus paranti nu gelo dibasihan 7 hektar eta aja bisi gelo rek lelumpatan di ditu 7 hektar teh lumayan gelo teh eta jadi kudunan kudu manfaat hirup teh ulah panjang umur jelema teh aya saeutik manfaatna aya jelema teu panjang umurna ngan gede manfaatnya Masya Allah Nabi mudah-mudahan para pahlawan mah para wali mah bal ahyaun hiru nugi kair Mahmud dengannya di Mahmud nunggu jarah teh dah masyhur mua ayah wali masyhur lamun awur mali masyhur Buya Lon masyhur tapi nu masyhur nasaha anu tertutup nasaha Ramana yang kurdi matak mua jadi wali anu masyhur lamun teu aya wali-wali anu ngadoakeun wali-wali anu mastur saha Eyang Naya Dirga saha mana Eyang Naya Dirga Eyang Naya Sari di mana eta di Garut tamata kade urang teh kudu harade ka para wali tuh ningal perekonomian di Mahmud daragang nya nuna kolan we kotak aya we heusian aya anu kitu heusian euy keur pembangunan teh dihakan kana beuteung teh rupa-rupa adanya hirup teh kudu manfaat kos parawa wali tos teu aya teh dikenang euceuk mah maot ge teuing aya nu nganterkeun teh dipalitkeun da aya tatangga gering oge tara ngalayan padahal lamun urang hayang ayeuna kemanusiaan yang adil dan beradab teh kudu boga adab jeung tatangga kudu layat eueuh neangan puskesmas layadan ge saha urang teh rumah sakit kalau di Senin nugikeun ka Minggu teh papai ke 8 poe eujeun nu maotna jadi hirup mah kudu manfaat nu katilu persatuan endo waqtasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu Al-Qur'an lamun Indonesia yang berkah lamun hayang Cimahi barokah timimiti TNI polisi kiai santri pejabat harus bersatu tepuk tangan untuk akhir kebersamaan erek NU, erek Muhammadiyah, erek Persis, kudu ngahiji. Nu penting mah nu sholat, nu teu alus mah nu teu sholat. Tepuk tangan untuk kebersamaan. Nu resep tahlil, tuluykeun. Nu resep nyengat penyan, tuluykeun. Nu ulah mah lain nyengat penyan, ngukusut hate batur. Tepuk tangan. Ngan menyana kudu nu seungit. Pernah di abdi ayeuna nyeungeut menyan bau ti kotok. Pas marhaba modar saurang. Cing sareungit nya mah nyeungeut menyan. Maaf pan sok di goa nya. Bagian nu hajat. Ya. Cing seungit. Kudu bersat, kudu ngahi, kudu babareng. Yang keempat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perolehan.
Musyawarah. Lamun aya pi omongan musyawarah. Tuh tingali RT, RT mah pang capekna, pang heula nak asup surga. Tepuk tangan untuk Pak RT. Sabab maot nanti heula. Udah capek atuh. KTP teu beres ku RT. Karang taruna aya nu pasea dibereskeun ku Pak RT. Termasuk nureuneuh ge ku dibawa kabidan ku RT. Nyahan we Pak RT mah teu ilu numpakan oge. Okay. Ilu ngagotong. Tuh. Terus keadilan sosial bagi seluruh rakyat. Wah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan. Diajar marentahkeun ihsan isa. Melempar baik kembali baik, melempar jelek bakal jelek deui ka urang. Tanamkeun al-hasanat yudhibna sayiat. Batur goreng ka urang, antep. Sok we tanamkeun kebaikan, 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 kebaikan. Nanti juga akan kalah yang aina zalim apapun dengan kebaikan. Mata kaya jelema pedit bere ka urang. Salaki amek-amekan ka urang teh sok. Ieu mah urang aina sebagai pamajikan cerewet. Hayang naon we pangmeulikeun. Jadi lalaki. Lalu mau ke pamajikan, salakina ke pamajikan, pamajikan ke salaki. Terus ya, salakina soleh, pamajikan anak unyak anyuk wayang. Ayo pamajikan soleha, salakina ngusep terun-terun. Ayah nukitu ayah. Ayah nukitu ayah. Oh salaki mana tete? Ini mah kesalah kita. Aing mah rumah tangga jeung maneh geus 18 tahun meuli eueuh kamajuan. Cek salakina teh siah yang maju sok waing di rodaan. Anu kitu mah awewe emot ka salaki. Edan, edan. Mun nya anu edan sia teh popotoan. Cung, di dieu ngacung nini-nini rana nu pernah katemak jaman Jepang. Diberi duit 100 ribu. Ia duitnya 200 ribu. Berarti, ini, mak, rana. Tuh, kadil, menang artos, mak, 100 ribu, kadil. Di sini, itu, di belah itu, tuh, nini-nini, yang nutus genyur, tuh. Gak bisa dikirin kata pel, tak, tak. So, kadil, kadil, menang hadiah. Oh. Tong mau pakai resek, pada unan-unan, di bagu bubun naon itu. Kayak oke tisu, di dia, mak, tuh. Tapi mau mawa keresek sama anak. Oh, jadi itu belah itu. Sambut tu salawat. Marhaban. Hansip opat, hansip opat. Ayah hansip, opatan kadi hansip. Oh naik, naik, naik. Tepuk tangan untuk hansip. Ini teh ayah tu saya hansip pesarua dah. Kita kan tentara panghanap nak, tapi pangripuh nak. Sebab nguruskan rana tu.
Ayo Hansip, didil. Oh, opat Hansip Bungkul. Iya, geng hadiah di Bu Jelin, Kang Ivan. Tepuk tangan. 1, 2, 3, 4, 5. Hansip na opat. Duduk, tong ngadeg wae bisi ambeien. Ide, wae dia dua. Nah, ini dia. Ma, tos lami. Jenengan teh saha, Ma? Ma Ijo. Aya kene suami teh? Tos ngantunkeun. Rek nikah deui moal. Rek nikah deui moal. Mohon. Sano hayangeun teh. Urang embung teh. Jadi Pansip angka 17 Agustus teh tadi angka Karoma. Kita bertepatan sareng 17 Agustus. Oke, sholat 5 waktu. Agustus wae. Bertepatan sareng nujulul kurang. Eta teh Jumat le. Legi. Disebutnya Jumat su sunnah suci susu 08 berarti surga teh lawangna aya 8 mohon terus 45 berarti siang baca sadat seberapa kali 4 kali malam Jumat malamnya 5 kali lain malam Jumat siapa kan malam Jumat wae bati karona di Mahrana jika namanya ada yang kudu ingat kanu merekna Ibu Jelin. Tepuk tangan untuk Ibu Jelin. Oh, kudu naon cenah? Kudu ngajaga 17 Agustus. Oh, kaat mantem we karona ai salat henteu. Hayang dicekek ku malaikat Izrail. Syukur parupa wae nya. Supaya urang teh maot husnul khotimah. Allahumma barik lana bima rajaqtana wa qina. Astagfirullahaladzim. Sia hay ek maot wae dahar wae atuh seteh kabeh nu ngagarotong teh barareuteun. Doa ngusir juri. Allahumma Allah makasih tuh wak Eta mah doa rek buka puasa tuh Eta juri jadi hakan ku Hansip gimana Hansip tuh bagi jurinya kata kurang teh kudu kagegelan ku dan ayah kudu kagegelan ku Ustad. Halo. Aing atuh dia. Aya Hansip puheun ka aing. Atuh ah politik. Ya ayo aya Hansip bagi kelawan ku Ustad. Cukup rupa-rupa wae. Kudu ka kelawan mah ku Allah. Ku pahlawan ge pan berkat kehendak Allah Subhanahu wa taala. Bangunlah jiwanya. Bangunlah badannya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya, raganya. Cuma lo mateng eta meureun eta kongkorong jadi kieu panas. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Gurua. Hansip para rebel dan uge ya tina Indonesia Raya jadi kan halo-halo Bandung sete Hansip teh bisa-bisa adan atau bisa keburu di adanan adan Cidamar cicing Allahu Akbar Allahu Akbar tepuk tangan Allahu Akbar Allah La ilaha illallah wallah
lampiran. Aduh, aing. Aduh. Di Hansip kurang gaji di Cimahi meureun ya. Mudah-mudahan ge mah balik kota anu anyar, tepuk tangan untuk anyar. Sugan naon? Sugan we ge mah Hansip jadi gede gaji nanti. Sabulan sabaraha gaji? Aduh, alhamdulillah. We sabaraha? 1.700.000. Dibagi sabaraha urang? Kubai kau patang. Beas oge 400.000. Ada urang baelah lumayan segitu oge. Karena anda berjuang seperti para pahlawan dulu, insya Allah ke barang ijen para wali. Di sisuka nana, tapi sih. Goyang jeung barang para wali segala. Kudu kagegeloan teh ku al. Mau makan teringat padamu, mau minum teringat padamu, mau tidur teringat padamu. Oh, oh, oh. Aku. Oh, oh. Oh, oh. Oh ranaku, oh ranaku, oh kekasihku, oh ranaku, penek-penek begian. Kalender aja, kalender, kalender. Iya kalender pesantren. Isi lep. Isi gelo ke Subangnya aja. Eh, tak ayah alamatnya. Ayah pesantren, ayah pesantren pusat di Cisahanjuang, Cisesawi, ayah nu di Sukam, ayah nu di Subang kah, ayah nu di Ciamis. Jadi pesantren Nurdlatul Ulum itu yang dipegang akang ada 3 tempat. Sekarang lagi pembangunan di Subang juga. Ini foto-fotonya, tadi foto nu gelo tadi anak saya. Dengan bubu lucunya tadi ngene teh. Ya Cina, cai khotam Quran, ya. Di ieu we di siaya mah emok pangkeuling kaurgeun. Kita mah emok nagih ka setrum maot. Cai doa, cai doa. Sugan we jadi naik pangkat. Eh masalah maot mah nyusutan mah opatan. Bisa-bisa. Ieu mah bisa yang jadi parawan deui di bagena 7 dinten. Kayak karena 8 dintena garing ya. Ya minyak bisa ya tetangga di Mekah, bisa ya tetangga bawa ya oleh segini kena bibir 3 menit meruluk di huntu-huntun pemimpin boga salak ini hek lulus oleh segini ke tengah gitu. Dia gak gepluk jadi lato-lato ya. Yang bagi dia gak Hansip di Jewang lulus tinggal di Hansip deh ya. Ku menangis, menangis karena nyeri hati. Nyeri hati, nyeri hati. Punya Hansip nyeri hatean. Nyeri hatean apa tadi bare? Kuno hajat tadi bare roku ketong nyeri hati Hansip mah. Terus jaga terus karena apa? Cinta negara sebagian daripada iman. Tepuk tangan untuk Indonesia. Cuma atas buku. Dos buku. Turun atau hari ini jadi dewa itu. Turun atau dicicing mari dia. Tuh, ayo anu boga akhlak mah tinggal di pangnyokotkeun ceuk. Korsi teh situ mah langsung ka luar. Cangor nu kitu teh. Leman dina hui mah sumedut teh teh. Aduh. Mudah-mudahan ya ku Allah sadaya dan hadir hajatna diijabah. Amin. Kita ya SD, SMP, SMK ada perguruan tinggi jurusannya dakwah, syariah dan tarbiyah. Jadi paminin ini kuasi emak ya tiasa gratis. Nanti bobona digawir teman-teman.
itu live streaming di setiap wadah tuh ada media-media termasuk pesantren, produk Elum Media dan Kang Ubay Channel, insya Allah tersebar bagi seluruh Indonesia. Abdi nuju nggak bangun masjid, eta kalender kedah gaduh hiji ewang, ya pek sodakohan, pek 10.000, pek 20.000. Keur ngadamel masjid juga doa jadi gedong di surga. Tapi urang ngadoa urang solawatan, solawatanana, solawatan kaseneng eyang kobul. Eyang kobul teh namina Syekh Abdul Khair. Syekh Abdul Khair teh nyata eyang kobul Ramana eyang Kartimanggala. Ramana eyang Kartimanggala nyata eyang Gedeng Rurungkang. Eyang Gedeng Rurungkang Ramana teh eyang ardi ketamanah Cikabuyutan Ciwidey. Tayu teh papatah ti para wali supaya urang ingat ka nama maot. Insya Allah. Sok. Still good. Urang ngalang barokah. Jarahna malam Salasa. Maosna ya Latif. Salawat Jibril. Anu sodako sing panjang umurnya. Anu teh sodako berarti pedit saumur-umur. Semua hajatnya dikabulkan oleh Ilahi. Rasa dia membongkar hidup di dunia. Apa tidak sampai jaga di akhirat mual surai. Sakti maha maha datang nanti mereka agar terkaya tempo maulai sakti wasalimna. Jadikan kota Cimahi kota yang barokah. Jadikan masyarakatnya ibadahnya istiqomah. Jadikan pengajian ini obat dari segala penyakit lahir dan batin. Mana suaranya salawat? Indah.
hasbunallah wa ni'mal wakil. Sadaya ku berkah nang agungkeun para pahlawan, para aulia Allah. Sadayana sing dijadikeun jalmi an istiqomah dina ibadah. Jadi berkah sodakoh jariah sing geung gedong di surga. Uihna di dieu sing jadi jalmi an husnul khatimah. Wallahu yaqdi bi ibati wa fir li walahu fi darajatil akhirah. Mudah-mudahan sadayana nu hadir langkahnya langkah surga dan diangkat derajat dunia dan akhirat. Terus manfaat, terus menjadi orang yang manfaat bagi orang lain. Ilmu manfaat, harta manfaat, pangkat manfaat, insyaallah menjadi maslahat dunia dan akhirat. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.